para ulama dikumpulkan sadunya untuk memecahkan Indonesia lantaran Indonesia tegas di ujung tanduk. Entah kurang sing loba ngadoa khawatir lain lalagaan, tetap kurang mah ngadoana mudah-mudahan Allah mere salamet ka urang, salamet ka negara urang, salamet bangsa urang. Kamari teu jalan politik jeung perekonomian kuari diresapel encan ngajamin resapel ieu sementara orang sakit hati geus nyieun kekuatan geus jadi kekuatan lain lalagaan suara-suara untuk mengarah ke revolusi geus loba jasa tinggal urang nu teu nyaho-naon di presidenan kusaha ge urang mah kieu bae dagang toge bae urang mah dagang kangkung bae tapi di luhur mah kuari keur acak-acakan malah geus mun dicaritakeun mah rempan mantak urang mendingan mawas diri masing-masing mendekatkan diri ka Gusti Allah lantaran di luar negeri Baghdad kos di urang awalna Syria kos di urang awalna, Yaman kos di urang awalna, Turki kos di urang awalna. Mentak para ulama dikumpulkan sadunya untuk memecahkan Indonesia lantaran Indonesia tegas di ujung tanduk. Mentak kurang sing loba ngadoa khawatir lain lalagaan, tetap kurang mah ngadoana mudah-mudahan Allah mere salamet ka urang, salamet ka negara urang, salamet bangsa urang. Urang lamun nyaritakeun salamet mah gampang tapi lamun urang nyaritakeun per provinsi kuari inggis per provinsi inggis nyaritakeun salamet mah mudah-mudahan amin, mudah-mudahan salamet amin. Tapi di luar iya kapan loba jasa provinsi aduh hese nyaritakeun modal poso dan lain-lain sebagainya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, malam ieu teu aya deui nu dicaritakeun iwalti haul akbar terutama haul kiawian sekaligus nyaritakeun tentang masjid nu alhamdulillah saat ieu masjid geus mentereng dibangun sedemikian rupa lain teu anyar ngan tukang basna leungeunna kurang lalempeng jadi kos ieu lah bentukna alhamdulillahirabbil alamin. Tapi ieu ciri kampung kumaha masjidna, ketika masjidna kokoh berarti iman orang dinya kokoh, ketika masjid eta teu kokoh maka iman eta kurang kokoh. Aya nu unik etik ye dibayah aya pabrik semen Cina, semen merah putih eta teh karyawana dikirim di Cina kabeh kaje urusannya. Tetapi hal-hal lain mengerikan kajian teman urusanana negara urang mah sekarang memandang zohirna bae di jerona konflik negara. Ieu pabrik belah dia diurug sisi laut diurug asal geus diurug tanah eueuh bae asal geus diurug tanah eueuh geus puluhan truk bahkan ratusan truk asal geus rata ke eueuh tanah kuari muncul aya batu bentukna kos masjid, si batu bentukna kos masjid. Ternyata didinya teh dipakai musyawarah sadunia didinya teh Timur Jaya mah teu kaajab
mencet sapi bae nya nama bagianan aja pandin teh cenah mah bagian yang samin bae sedengkeun cakolot di mana-mana pulau cangkir di mana geus rata awas kedua di mana bayah geus kadatangan ke orang asing awas ieu kuari geus aya kejadian model kos kitu nah ieu mah kula mah terek nanaon henteu sama sakali henteu endek ge kula mah ngabejaan nu can kawin gara kawin sakitu doang besi kaburu gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah malam ieu urang kumpul merenung ka alam akhirat untung jelema nu geus maot ku urang dihadiahan ku urang dipatehahan tetapi ragap diri urang ketika urang maot anak urang bakal matehahan urang moal tatangga urang bakal matehahan urang moal sedengkeun di jero kubur bat teu butuh jeruk teu butuh apel teu butuh korma nu dibutuhkeun adalah titiis kiriman anu harirup di luhur gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah alhamdulillah masjid sebagai tanda kekuatan iman jeung urang lamun ningali tempat-tempat teh urang sadar ningali lapangan cek pikiran orang oh paranti main bola ningali balai desa oh paranti ngebenerkeun SPPT ningali polsek oh paranti tempat setan udah gitu kan begitu ningali masjid Masya Allah paranti main gaple nyahuan kami ke masjid teh ngarumadak masjid mah al masjidu baitu taqiyin masjid adalah imahna jelema nu tararakwa asal jelema manis leuleus bae hatena haju bae asup ka masjid lamun can leuleus moal daekeun lamun jelema happy bae nyandung can dicarekan ku nu kolot moal daekeun ka masjid lasal nu kolot geus carekan we haju bae ngadapang we di masjid di masjid kula ge eta aya jelema ngahape babari ngedeng hehehe kula mah teu engah asal kula salat ngana ngahape asal salat ngahape kabelah diana ku sering nanya ka ieu eta si jelema bari nangkara kok ngahape bae kuna nyaduk oh paingan berarti hubungan jeung nu ngora di masjid jelema eleh main di Cilongok mah di Cilongok bae beok kabeh eleh main ka masjid kieu asal kula liwat ka masjid ngana aya asal kula nanya di eta sih eleh main cenah kiai oh ya bu masjid aing pake lelecehan kitu budak tapi antepkeun daripada nyana ngunculungkeun ka sumur dibandingkan ka masjid ieu ge asalna ieu masjid kos kitu tipena ieu tipe bangsa eleh main ka dieu pelarian anu nyandung disarekan ka dieu salah geus iya masjid lain lalagaan ya nikmat nuantak watakaffalallah Allah nanggung man kana baituhu al masjidah ka jelema anu imahna masjid baitu kulli taqiyin imah setiap jelema nu takwa jeung Allah nanggung ka jelema nu imahna masjid ditanggung ku Gusti Allah lamun urang geus memiliki masjid berarti urang teh geus asup ka imah Allah lamun urang geus memiliki masjid urang geus asup ka imah Allah ku Allah dijamin setiap jelema anu imahna masjid dijamin ku Gusti Allah jamin tina naon ieu nu untungna ieu minar rawah wal jawaz ila sirat minas sirat ila jannah dijamin ku Gusti Allah tina kasenangan rahmat jeung nu paling indah adalah liwat di jembatan Shiratal Mustaqim menuju surga. Ieu masjid. Ieu leutik we ieu masjid tapi tanagana gede jasa. Diisian ku lembur ieu asana moal naon kitu ngaranna? Moal mahi, moal pinu, moal mahi. Moal muat. Masjidna leutik kampungna gede tapi tanagana gede.
lain cakula tapi Kangjeng Nabi tanagana lain lalagaan wa takaffalallahu man kana baituhu al masjidah Allah nanggung jawab ka jelema anu imahna masjid ditanggung minar rawahi war rahmati wasyirat wal jawaz minas syirat ilal jannah Gugus Allah ditanggung senang, ditanggung rahmat, ditanggung jaga di akhirat liwat di jembatan Shiratal Mustaqim menuju surga. Lamun orang dedelean mata orang salah, ya masjid kos kieu amat, tapi maknana bakal nyebrangkeun orang dia tiblah dia neraka ka surga. Ya Allah, ih lain lalagaan dia. Cak Kangjeng Nabi eta mah ditanggung jawab yang nyebrangkeun jelema ti dieu ka ditu ka surga. Nah, urang dieu nu kamari nempelkeun cat eta geus meuli tiket. Mantep guys, pokoknya wadah cat tadi dia ya. Aduh, anu kamari meuli paku, wah geus mantep. Alah cenah ieu mah urang dieu mah kamari teh ngan seukur sabagian encan, kuari encan kabagian nih. Aya nu loba keneh nu encan mere, kumpulkeun bikeun ka Haji Jaya kena kawin deui. Teh lain lalaga di tanagana gede jasa dan mantap. Urang setiap nulu masjid, urang menuleuna ku mata ieu bae. Bagus amat, jore amat, gede amat, leutik amat. Tapi lamun urang ningali ku mata ieu teh Allah nanggung jawab ngaberangkatkeun urang nyebrang jembatan Shiratal Mustaqim menuju surga. Sadajan leutik masjid, mudah-mudahan urang dieu kabehan kejaga dipuateun ka dieu. Nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim salamet. Sehingga orang dia kebehan bisa nyebrang melalui masjid ieu salamet kabeh menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Di lain tempat masjid sarua bae. Yu urang ropea masjid sing hade. Ulah ngabanguna aya kotoran di masjid kemudian dipiceun eta teh geus termasuk tiket ka surga. Miceun kotoranana doang, miceun kotoran tiket ka surga. Nu kamari teu kabagian ngabangun masjid deulekeun mun aya kotok ngising gegean. Mun eueuh bae kotok-kotok urang gadenyakeun ngising sia. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah urang nu mantak daek dieu kieu ge urang hayang salamet. Adapun fasilitas menuju keselamatan aya di diri urang. Sakumaha urang dek diangkat jadi wali ku Gusti Allah, ulah neangan nu eueuh fasilitas jang wali aya di diri urang. Napakuran mata urang bisa jadi wali, napakuran ceuli urang bisa jadi wali. Didaharti fasilitas nu dibikeun ku Gusti Allah ka urang ialah jang menuju jadi menuju neangan menuju mencapai ridho Allah Subhanahu wa taala. Cuman ngutak ngatikna hungkul nu kudu aya nu nuduhkeun. Kitulah para jamaah dek menuju dek neangan ridho Allah fasilitas nu aya di urang. Ketika urang dibere harta eta teh fasilitas jang menuju ridho Allah. Dibere ku Gusti Allah, urang teh dibere fasilitas meureun, urang dibere tanaga gede jang babantu neangan ridho Allah melalui tanaga. Mun urang ngebahas kos kitu sesuai jeung pembahasan Imam Ghazali panjang, sakabeh fasilitas nu aya di awak urang ieu teh bisa ku urang ditafakuran untuk meraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Mantap kula osok lalaunan ngaji aya malam Salasa Ki Wahab, Ki Hamid, Ki Nurjaya, Kiai Ticaringin teh sakara man Bedi jeung lain-lain lalaunan budak leutik teu meunang gukul budak ngora teu meunang awewe ulah ieu mah ngaji khusus nu karol tareh paraeh bae kitu teh meunang karolo lalaunan. Ieu teh jang naon jang mikiran diri urang pamere Allah dek digunakeun supaya mengkerucut pakeneangan ridho Allah Subhanahu wa taala. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.
malam ieu urang kumpul di dieu mudah-mudahan dicatat ku malaikat dijadikan sebagai saksi bahwa orang cinta Allah Subhanahu wa taala, bahwa orang cinta Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa orang cinta para aulia Allah, cinta syiar-syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dicekapkeun sakieu nyuhunkeun dihapunten tina samudaya kalpa.